selamat masih di pamudut Tante Abib Laras ayah Terigu. Orai bedul, orai bedul, orai bedul, orai cai mah di sawah, di rumah tong gede, waduh, pages puguh eta salah, cik kopi jeng pala pala, pala pala, goyobot mah di mangkokan, di mangkokan, diri dengki kasa sama. Ayah tumaturan Caulumut dina batu kumaha tu apa ayah kuya ale di muara eta di muara eta kudu tumut kana waktu Hidunya ukur umbara Eta kolecer muter ku angin Dijien mah Dijien pinak palapa Eta cekolot mah Kumaha Hirup jujur tumutikin Mame hirup Hentuk sasarnya apa gombong ditek-tek diragajian palaur pun hirup sombong pohokan apang balikan kasabrang rek kapal lembang meli cabe dibungkusan haturan kami lumayan ulah jantan kaawonan lele caulumut dina batu leres ayah kuya lemur dari muara di muara eta kudu tumut karena waktu hidupnya kukur ngumbara eta kolecer muter ku angin dijien dina palapa eta cekolot mah hirup jujur tumut tikin lame hirup dekat sasarnya lampa caulumut dina batu leres apa? ayah kuya kangemon tadi muara di muara eta kudu tumut
urang kuningan kudu tumut kana waktu ibunya ma ibunya ukur rumah. Kenapa lama eta cekolot mah asih lup jujur tumut digin